Ayeuna teh rek pemilu loba jalma nu katipu ku duit 100.000 jeung kalender tahun baru. Masyarakat didatangan supaya menang dukungan, aya nu mere bantuan, aya nu ngan sasalaman. Baleho merajalela dipasang di mana-mana, sisi jalan utama na sangkan jelas katingalina. Tim sukses merajalela sing ala bring ka mana-mana, ngenalkeun calon-calona pede naka bina-bina. Unggal calon geus pasti sakabehna obral janji, datang ka para kiai minta doa rejeng widi. Tapi di zaman ayeuna geus paling terjelemana, duit nama ditarima milihna teuing kasaha. Ieu pesan pikeun calon, lamun bener arek nyalon, entong sok nganggap bolon, jalma henteu kabeh oon. Pek niatan anu hade jeung modalna anu gede, lamun arek barang bere kade kudu singgarede. Entong loba teuing janji, mending anu enggeus pasti, masyarakat enggeus ngarti, moal bisa ditipu deui. Lobakeun silaturahmi, rejeung ngadoa ka Gusti, teu meunang tong sakit hati, bantuan tong dicokot deui.